Ungkapin ko jalan iyo jeung linuh tangkang ngaroyom dahan daun mapaesan alam endah harita datang kadinya disangka geuni kesangka bakal tepang jeung sagagang kembang impian. Panyungkang nulang kewang nyusi arek nitip diri rek nenggena sakadede kakembang megar-megar sana janbari jeng anggang arek nyeblakeun kahayang palaka ngedalkeun cinta antara sang canci gulang aya ya cinta lumantaran antara sancang tidurang ayat ke langgeng sawasna sancang tidurang sejaga bagiannya sambil-sambil para suku serian Allah bisa-bisa rawuh dina siang ye menjajak buku kelam dari sama lawan kita kamu bikin rencang mengajak peraturan dulunya enggak mipir gamir nulung kawi mapa jungkra nulung hewang yang si arek nitip diri rek nenggeng tak kembang nu hegar-hegar sana janbari jeung anggang arek nyeblakeun kahayang balaka ngedalkeun cinta antara sang canci tulang aya angin kahayri mawa janji antara ya tetep anu antara sancang kijulang aya cinta lumantaran antara sancang kijulang aya cinta langgeng suci mihape masket lah hate malahan mah aya heulang lain pahala nitip
bagi Evin sebut-sebut sana adalah kalian DPR alias sedang dapur anu nuju persiapan sejaga bagi aku di bawah para tamu alhamdulillah Jujang Rabu Jujang persiapan saja fungsi di dapur kalau suara kancang doa
माते सुरसर ते पाड़ूगो मनी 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 आरे सिन मालु मालु को मालु बदन मस्ता परदा Yeah.